urang teh kudu sabar jeung tawakal modar lawan akang ulah sabab di dunia ieu teh karakter jelema teh rupa-rupa halik lawan ulah waka adi ulah waka hirup teh kudu hampuraan modar lawan kang ari adi da nyeri aing oge eudeup ai kieu teh apan aya liwat nista maja kuningan majalang kacik. Agung paparwete samia rempel samia pang-pange sekar mekar inggalihe inggalihe pantele si pandan arum banglus lampahipun para Kurawa anu disesepuhan ku Sidruna nyaeta lumampah ti nagara Astina ngajugjug ka hiji leuweung maksad bade bubujeng margi kaayaan di negara Astina dina waktus ayeuna sasat nuju bancang pakewuh nya numutkeun para ahli ramal tiasa waluya negara tapi di alun-alun negara Astina teh kedah ngaruang sasatoan anu aya di leuweung ieu anu kasebat leuweung anu diansikanku begawan abiasa nyata alas Saptarengga satu naon bae anu pangheulana kedah katewak eta anu bakal tiasa jadi tumbal di puseur dayeuh Astina alumampah para Kurawa anu disesepuhan ku Sidruna tina kendinganipun lumampah para Kurawa oke si Kasep Aswatama
Aswatama umat kasep komo mun eta sato naon bae nu pangheulana katewa ku Aswatama beunangna pangheulana yakin Aswatama bakal menang pangajian anu luar biasa ti Sang Nalendra Prabu Duryodana. Naik derajat. Siapa benar? Ya Aswatama. Aswatama hiji. Dua. Diri masing cering-cing, masing potong. Dua. Kadek kajojonan teuing, sagara kedah jari. Nyaraga kedah dijaga, cindedah jiwa raga. Hanti nawaruga, bayana pikanya. Di dia ya di memungang iya tidak cadas anu ngampar sami riung mumpulung iya Hege kula hege halo kurang sami raksa apa benda Jaya Rata hinggi Duh. Sami reureuk lah bae ieu. Mangga kembal. Hege kula. karena pangan nerima tapi kami beragama Gumelah di pawanangan kedang jadi pantrangan Citra Yuda bulanyeun kawonan sabab teu di pangeran mere moe kasakama ya si jeung pama lakoni jani utama ona patokan agama Shoy. Lah sewang-sewang komo
Mangane atuh negara Astina bisa pulih deui tina rupa-rupa wabah anu tumiba ka negara bener ya warga seni Pangalangan meretong mulai balik titen ditinggal liurkeun batur bener ge lain dan nulengeun sabelah deui mah komber ya ieu we da itu ngiga atuh da era ku batur mah ieu teh kira-kirana ieu sabab yakin ieu wayana wabah di negara Astina bisa leungit wabah di negara Astina tapi urang teh kudu maehan bagong anu aya di leuweung ieu ieu ruang di alun-alun ieu itu ieu ya mudah-mudahan ya si meunang bagongna poe ieu ngabantu pamarangan mageung jadi juru penerangan surya dinu babatu melapandan di basit bika hoyong wah kira-kira aya teh teh naonan kumaha we atulah nah mun di sagala digeugeureukeun teuing beureuna ge saritana mau ngalengkah aing ngalengkah henteu geus kararumpul sadaya parantos syukur sadayana ge kempel kulan para putra lain-lain bakat diri bakat dengan sepanjang ramuan pula kanan Kade bisi bebekelan beak kade kasih sajen sasajen ulah waka diganggu babakti heula naon dia kupat leupet tangtang angin jeung sajabana bubuahan surutu menyan kade urang mipit amit ngalak mentah heula kanu ngageugeuh di luhur gunung dina datar dina gawir na sirasai kade teh aya nu ngageugeuhna aya nu bogana cing kira-kira cek Aswatama anu ngageugeuh di luhur gunung naon tangkal kai nu pangluhurna eta mah tutuwuhan atuh ieu mah gaib nu gaib anu di luhur gunung cing cek Aswatama naon cek Aswatama naon nya nyangakeun atuh suung teu aya deui anu aya di luhur gunung teu aya deui naon nya teu aya deui heuh naon disebut teu aya deui
Bulan eueuh. Mun teu rame pisan. Tah kitu nu matak ulah wani-wani ngabodor teh. Sakira-kira na urang moal matak pikasirieun moal matak jegur ulah diomongkeun era. Numutkeun kapercayaan karuhun ama baheula cenah nu linggih di luhur gunung teh Prabu Kunjung Putih. Kunjung Putih mah eta dina bak catur. Nu dina datar, nu dina rupa-rupa nu matak dina lebah dieu eta teh kaagungan Allah wungkul kade. Priatna jeung hati-hati. Keur ningkatkeun pangwangunan di Karawe paparengan Pak Haji Sidik ularek aing-aing mun isunya hoka diri sugan moal iri dengki malah loba suka sering ngumbara di alam muki salajengna kumaha atuh Neng Neni muki teh bejana dunya nu penting nandingan perang matak isun sing karunya kasasama nu teu terang kasasama banggocin nu teu terang bejaan geura bejaan atau kuwa eutik di ujung perung ulah arek mesean mun puji mah isunnya tang tumiceun kasetanan tang tumiceun kasetanan segala tujeng dipikir saraten panggih sarina hirup siga kasesere diri taya pangajina Pak Haji Umar diri taya pangajina
wonten ing alas pringgan dingat salah wonten ing alas pringgan dingat salah Kurawa samya pada merbayaksa Aswatama Jaya Rata Citra Yuda Citra Somat Citraksi di sesepuhan Kursidruna kairing para prajurit oge anjing gede anjing letik anu parantos jadi ahli lebet kaleuweung pikeun bubujengna ieu para Kurawa ngandika sato naon wae kinten-kintenna ama satu naon ieu teh. Satu naon ieu teh dah satu lomong. Tapi leuheung da mah pikasirieun. Heeh. Sakitu mah nunjang meusan. Rada nyari saeutik. Naon bae sabab cenah anu pangheulana kapanggih jeung pangheulana beunang teh ta eta yen cuma utama nama Bagong meureun sararea apa kajadian di negara Astina aduh hareng-heng ku dedengean rupa-rupa kajadian usum halodo loba kajadian kahuruan usum hujan loba banjir jeung longsor can di tema ayeuna make jeung aya gempa bumi 8,8 skala Richter jelegur omak tsunami badai tsunami lain cutu meureun aku mah aing we sabaraha urang anu korban puluhan ribu pabalatak patulayah lir pinang hurang nu kalengitan anak anu kalengitan bapak dulur kulawarga pamajikan nini aki salaki heung hartabana tuh anu pangkarunyana pisan mah eta nu katatang kateteng neangan bensin. Kulawarga. Bensin naon, bensin gas, bensin naon. Gitu aya nu neangan kaleci. Di mana? Di Rancakole. Lain di Rancakole di Aceh. Di Nangreu. Nangru Aceh Darussalam tak eta Sarambi Mekah tuh tak kuhal sakitu ieu di negara Astina ku ayana kajadian sarupa kitu teh nya ceuk paranormal ceuk paranormal akhir tahun bakal kiamat heueuh kiamat leutik lain eta waspadanya paranormal waspada keneh Allah nah hor pangeran mah Allah mah ngabejaan ti baheula yen ieu teh dunya teh panggung sanewara kitu aya kiamat gede aya kiamat leutik sidik geus dijanjikeun ku pangeran ieu dunya teh bakal ki Udin kiamat oh iya enggak mana karep atuh ngomong deh baik enggak tuh tuh jadi ieu teh kajadian gempa bumi anu sarupa kitu teh disebut teh kiamat ketos kecil oh leres kiamat cetek karek sakitu tah nya
malahan disebut oge ieu teh kiamat nasi goreng nasional aya ngebentur aing tuh gitu. Nah dina lebah dia di alun-alun nagara teh kudu ditumalan ku sasatoan anu aya di alas Brenggan dengan salah tuh eta panyarangna teh naon sabab bisa hina rupa-rupa kejadian rupa-rupa penyakit di negara asina tapi tetap di negara asina teh kudu ditumalan ku satu-satu nu aya di alas Brenggan dengan salah untung OJK gitu mandiri mang mahirup hayang maju mah teh mongkeun ciri nu mandiri grepek itu tah dina lebah dia hayu urang apruk mimiti anjing abuskeun ka leuweung abuskeun cenah ngasru ka leuweung engke di mana-mana anjing geus disararada geus ragek nanakeun aya nah sadiakeun ti beulah tongoh aswatama nyadiakeun panah gonewa atawa bedog tumak ke di mana-mana anjing ragek ti lebak sabab mang geus nitah si Surai ti si Muncang jeung si Bengkung ngasruk abus ka leuweung si Kastop belah wetan gitu kade bisi salah newak anu di udag bagong der si Kastop ditewak gitu wayahna giringkeun ti lebak giringkeun ti lebak siap anjing-anjing petingan kaluarkeun utamana anjing herder anjing bulldog Deborman anjing buntung anjing suana cing kira-kirana anjing nu mana ta anu disebut mana nu bakal alus marona ya anu bakal alus marona mah deui anjing hirup we dan upaya mah bisa alus bener pisan bener teteh bener gitu anu bakal tarik ngegehna anjing nu huntuan beres pisan teteh itu hayu urang sampai lumampah dina waktu ayeuna timbal tuh aya asal siap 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 anu ti lebak parantos sok asupkeun eta anjingna iya siap hei masyarakat iya minta supaya siapkan di belah dia tumak pedang tafsir Garut. Iya. Asal. Nganung maksud yang tujuan ngawujudkeun perasaan naon teu lami paman kaula teh napa si kengeng aden margi mang teh seueur teuing udud tapi ai udud mang matara meuli kitu we mang mah leber ku pamere subur ku pangintun sabab hirup teh loba dulur gitu paman
di mana-mana Mang Baraya teh di pasar gede bage, pasar gede bage. Baraya di kulon di wetan di kidul di kaler teh loba hirup teh nu matak mending loba baraya, Aden. Sabab setiap loba dulur pasti bakal loba rezeki. Alo. Timbalan paman. Pek. Gera baladah ku hidup ku nonoman ti nagara tirta dahana. Eker mah eker hidup mah sekeseler ti dituna teh lamun dina doma mah reng-rengana teh hade. Tanuk alus. Kukulinciran henteu buntel mayit. Henteu turun tangis. Tuh. Tanuk gede. Wah buluna bulu sutra. Teu aya cawadeun. Margi tuang eyang ti tuang ibu hiji jama sanajan kitu bentukna eta teh geus tutas tina didikan rohani jeung jasmani. Tuang Rama Raden Gatot Kaca, tuang eyang Ratu Arimi, eyang ti pamegetna nyaeta Pandawa anu kadua kakasih Orea Bemo. Timbalan teureum menak. Sabab paripaosna teng marut teng anak merak kukuncungan teng. Uyah tara TS kaluhur hidup mah turunan atawa sekeseler hade. Mun dina bibit mah bibit unggul. Itu paman teureum Bangkok. Teureum ningrat. Engkena teh bakal nurup cupu lo. Eker mah turunan kuat, turunan jago, turunan menak, katurug-turug hirup dibarengan ku sopan santun ramah tamah DP hanap asor. Tuh. Tambah pendidikan luhur. Sebab apa lo? Menghadapi masyarakat yang makin sekarang kritis ini, kita akan bisa menjawab, kita akan adaptasi dengan apresiasi. Jikalau kita penuh dengan wawasan, sosialisasikeun kasolehan teh luyu jeung anyuran Bapak Gubernur Jawa Barat. Tuh. Kumaha ai jalma anu soleh anu teu ngabalieur tina ayat-ayat Allah. Nyaeta manusia anu napak salilana dina aturan. Timbalan paman. Mana ayat pangeran teh? Aya anu tertulis kitabnya tana. Tah nu teu tertulis ayat-ayat Allah di mana urang keur lempang aya runtah menet dina solokan. Jelema rata-rata pan ngabalieur ngaleos sakitu noyod. Ta itu ngabalieur tina ayat Allah nyatana. Coba entong make jeung gengsi dumeh urang menak, entong make jeung gengsi dumeh urang luhur pangkat, entong make jeung gengsi dumeh urang geus luhur sakolana. Di mana aya runtah nu menet tina solokan di lemur mana bae, di mana wae geuwat ku urang beresihan. Atawa lamun aya duit muruhkeun ka tukang buburuhna omat kitu ieu tah. Ulah nepi ka kieu ta eta teh sosialisasi kasolehan teh nu kitu. Hirup nulung kanu butuh, nalang kanu susah, ngajahit kanu titeuleum, ngahudangkeun kanu labu mere, kanu daek nyaangan, kanu poekeun nganteur kanu sieun. Hirup salilana teh taraje Indonesia kamalanung ti klari mapai bukti nyuk curug kalungan mapai wahangan. Kaituna abeh teu melengkung bekas menyalahan, ipis lapis kana tapel, landung kandungan laer ai satu.
jika mana-mana urang-urang rek nuntun Raja Wisuna ulah neangan pipasyaeun angguran sing loba baraya kade mi HP-nya cu luyu jeung ayana ieu televisi pendidikan Indonesia tah ieu pendidikan anu luar biasa ngadidik mental manusia bangsa urang kudu dibudayakeun teh sosialisasi kasolehan teh luyu jeung TPI televisi pendidikan Indonesia ngadidik lahirna ngadidik batina ka masyarakat sabudeureunana nu matak TPI mataran nayangkeun jalma-jalma nu bararugil baru rigir tara nu matak TPI bakal jaya salalamina asal dina nyiarkeunana teh rupa-rupa kajadian anu matak ngadidik ka masyarakat kana jalan kasolehan supaya bangsa urang meningkat keimanan dan ketakwaannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Timalan kade mi HP ki ade come here. Putra-putri Indonesia tulang tongong nak negara sepanjang urang kumaha ulah kenat nyai goreng mah Pak Haji Sidik perlu dising sampai urang kumaha ulah kenat nyai Nenaona dari mana dek aduh Mainan pakai stiker berdemonstrasi aduh bakat cingku suka jeung bakat cingku sono hirup patepung jehe gitu jeung dulur-dulur uing anu keur nonton TPI nu mawi setiap malam minggu di TPI ada wayang golek. TPI ini sudah bisa mengangkat harkat derajat kesenian budaya tradisi. Sebab martabat satu bangsa bisa diukur oleh budayanya. Kalau budayanya rusak, rusak bangsanya. Terima kasih TPI. Semoga jaya di udara. Amin. Amin. Ya Kang. Betul deh. Ini kan keadaan di hutan ceritanya. Sebab ini anak Raden Bangbang Jaya Sumpena mau ketemu bapaknya. Bapaknya yang bernama Malih. Lain Gatot Kaca. Oh iya. Gatot Kaca itu kan putrana Bima. Iya. Bima itu kan anaknya Pandu. Pandu itu kan anaknya Abiyasa. Abiyasa kan anaknya Palasara. Palasara anaknya Palasari. Ya, sianya tete. Saya mah apal karena sejarah, Kang. Iya. Apal karena babon. Makanya Den harus tahu nanti di Pusir Daya Amarta, di Pusir Daya Pringgandani, di kota Pringgandani, di kota Amarta teh
banyak itu, banyak ini, banyak kendaraan dan sebagainya. Dan banyak beliun. Umat Aden mang di mana wangsul ke negara rengse jajab hidup mang teh hayang dibawakeun oleh-oleh dipangmelikeun oleh-oleh ku Aden teu pira mang teh pangmelikeun padudan. Duh, mudah-mudahan we atuh paman asyik. Moal digenggereuhkeun urang ku urang amarta dumeh rupa kieu moal atukeun bae nu ngagenggereuhkeun mah. Heuh. Silio meanjang batur maji sidik nu salah bere pitutur pinangkit waspada ngaturi buajan ini di palaran tetap kabur Nu lampah yuni atina Pak Haji Sidik gampang ka gendam rasana coba keuningan mamalona ngaruang jiwa ragana Kumaha urang di Padalarang sangkan tepinanggih lara ibu hajah nining panyinglar lara tunggara geradaksa si paraga nu ngancik dina salira Pak Haji Dede Hermawan nu ngancik dina salira saliria-liria dumadi geranya pabarman sahyana eling kanu mahawidi ulawaka suka Sri Moncan panggih jati diri aduh jati diri mun urang pinangki nyeri geranya padalang pendi Samarang tolong dipake cerita urang sing ageng tumampi eta ujian ti Gusti Ibu Hajah Atin DPR Garut eta ujian ti Gusti Wontening alas warna-wasa Raden Bambang Jaya Sumpena Tinagara Tirtadahana kajurung ku eyang na tinagara pikeun nepangan rama na nyaeta Raden Gatot Kaca nyaeta dina lalampahan budak buncit Gatot Kaca nikah ka Dewi Dahanawati Kiwari parantos kagungan turunan kitu kaayaan
kulan Aden kulan den kulan aya naon dan aduh ampun lah aya kitu nak kedulur teh lah tobat kana lah tenang soal eta mah nya ketua aduh ya sia aples ai rupa aples teh ka maneh ai ngomong ka uing kinten-kintenna bakal nampi ka kaula Kangjeng Rama margi kitu riwayatna cenah dina waktos ngelahirkeun kaula oge ka kandungan teh dirasiahkeun ku Kangjeng Eyang ti nagara da teu uningaeun Kangjeng Rama mah wireh Kangjeng Ibu teh ka kandungan leres tuang Eyang teh sieun leungiteun turunan sieun pareup ieu sieun teu aya anu neraskeun nagara kapaur teh nu mawi dirisiahkeun ayeuna hideep palai uninga di tuang Rama nya panginten tuang Eyang teh eleh deet tuang Eyang ngelehan anjeun dugi kang ngarusiahkeun yen hideep teh kitu yen tuang Rama teh dianu sareng tuang Eyang istri teh dianu sareng tuang deui nata teh itu numawi dina lerasan dia Aden keun emang anu bakal ngababarkeun riwayat dikawit dugi ka wakasana mah di mana hidup parantos tepang sareng tuang Rama kitu tah Aden Salo timala nuhun paman keur makasep tarah jago tamah sopan aya ku nurut jupu kitu luyu jeung kalakuan kakasina ge Bambang Jaya Sumpena nya dah-dahane kasep dupi Kangjeng Eyang ti Kangjeng Rama Gatot Kaca teh ramana Gatot Kaca teh Bima rakana Bima teh Yudhistira rayina Bima kakasihna Arjuna rayina Arjuna eta kemar dua saha Atang sareng Ating naon ari akang naon rayina Arjuna adenya Arjuna itu bukan Atang dan Ating tapi Nakula dan Sadewa. Nakula Sadewa itu setelah besar waktu kecil nama Atang Ating percanten kalau gitu mah iya gitu sumuhun ta eta Nakula Sadewa kakasihna ta ari Pandawa masuk dituturkeun pawongan Raden Gatot Kaca kapungkur ngiring saemara di nagara Tirtadahana teh sareng pawongan kakasihna teh Astrajingga sareng Dawala ai bapakna Astrajingga ngaranna teh Semprot dasane Semprot saha Semar mah ayeuna geus gede da keur leutikna mah kasemprot teh percanten gitu. Tatuang Eyang anu ti ibuna Raden Gatot Kaca mah Eyang istri ngaranna teh Arimbi hor dasanes Arimbi saha Maageng so teh Bareto ayeuna mah Arimbi percanten Maageng di Bogor karunya jadi rana teh kolote cing jag cing sehat Maageng amin panjang yuswa nya tak kitu
air rayina arimi rayina tuang eyang kakasihna teh eta Parbakesa sanes Jajang Sari Jadi mah eta mah toko besi percanten atuh gitu. Ari Pak Haji Sidik naonan Nabi mah tak Pak Haji Sidik teh tatangina Bapak Gubernur gitu ngan kahalangan ku 3.000 imah percanten atuh upami kitu tak kitu dina zaman kiwari mah jelema teh jog percaya we mung mikir nya itu kulan Aden nuhun penastik kersah yang tomampara Inggih. ieu bagong anu diudag-udag ku para Kurawa ti Lebak ngadak-ngadak nyengsang lumpatna margi di ieu tempat aya jalmi anu keur diintip-intip ku Aswatama teh atuh ieu bagong teh nyengsang kaleuweung gledegan. Paman, tinggal aya naon? Mana aya? Bagong, ajaib bagong. Hus. Muni sagede kitu eta bagong. Boa eta bagong teh ditinggalkeun ku pamajikanana eta. Iya. Liar ayeuna mah eta bagong ge. Padahal Kang mun tewak beti lumayan dibeulem di dieu ye. Haram. Ceuk saha? Elu itu. Eta bagong teh haram ki adi numutkeun agama. Akang nu mikirna keur dieu. Kurung batok. Nah, da babi mah teu haram bagong mah. Nah, sia ngalanggar kana pelaturan bagong itu haram tidak. Kenapa adik menyatakan bahwa bagong tidak haram? Saya yakin bagong itu tidak haram. Babi itu tidak haram. Iya. Nu haram teh umat Islam teu kengeng ngadahar daging babi. Daging babi lamun dihakan ku urang umat Islam bejaan yen eta haram lamun urang ngadahar daging babi na mah henteu. Da makhluk Allah teh geuning itu hirup. Oh, makanya akang jangan kerdil. Pelaturan itu jangan makan daging babi haram. Oh gitu. Oh eta mah da mikirna kudu bener atuh abah teu pasea. Oh. Waduh, edan sia paingan. Aswatama anu nuju ngintip bagong. Bagongna dugi ka kabur ka leuweung. Nafsu ngaguduk-guduk amarah teu ora. Mang Aswatama. Kamang Aswatama. Kamang nafsu kang kakila-kila. Ya, kakila-kila. Ya. Satria kula yo lain yang mati popolotot Kang Gening tapi kade
beda disabab itu dina tarangna uratna ngagerat taeta urat ngangkang dina tarang pangaruh jelema bedang mun di jelema mah tukang alok oh eta anu disebut Dedi Rosikin Rosida Bapak Nakidian nyi gitu lain ki kawewe mah lamun eueuh maneh bagong benang biasa gara-gara anjeun di dieu ngahalangan gara-gara anjeun ngaganggu lamun kitu carana anjeun ngagamaan ku aing dipodaran ku jar ulu naon ieu teh paman ujug-ujug ti popolotot tah tapi sadiakeun heula we ku urang hampura bisi eta teh adatna bisi karakterna apa mangih kapusing capek meureunan tita tadi teu hasil moro eta teh hartina teh murang maring sawios atuh urang payunan kumang cobi paman pangmayunankeun hese ngungkulan anak manusia keur ama kieu para lun maklum kasuhun ninggalih nu di pabrik nya Kang da jelema kitu mah teu keunang di eta deui dagore kaynya ulah Ki Adi urang teh kudu sabar jeung tawakal modar lawan akang ulah sabab di dunia ieu teh karakter jelema teh rupa-rupa halik lawan ulah waka Adi ulah waka hirup teh kudu hampuraan modal lawan Kang ari Adi da nyeri aing oge eudeup aing kieu teh apan aya liwat nista maja kuningan Majaleng Kasikijing liwat nista maja utama kitu kunaon anjeun teh getas harupateun teteunggeul hampang leungeun gara-gara sia bagong buruan aing nepi ka ngejat kaleuweung geledegan jadi we lapur aing di negara astina teh keur kaayaan riweuh ieu bencana alam di mana-mana jaku ditumalan ku sasatoan anu aya di leuweung ieu di antarana bagong uluh kaayaan negara keur kaayaan musibah di kudu ditumbalan ku bagong di kudu di ruang di alun-alun nah asa jauh ieu teh paranormal mana nu ngabejaan ieu teh ai kitu nyesatkeun teuing lamun urang rumah saja di manusia ieu bener ku bagong ngan laku lampah jelemana anu cicing di negara kabeh ulah saperti bagong kalakuanana Bapak tani melak pare dug hulu petnyawa hulu dijieun suku dijieun hulu init subuh datang poek kari-kari geus buahan jagongna dihakan ku bagong tuh noyod heuras beuheung tara narima papatah batur tara luak liuk ngabalieur tina ayat-ayat pangeran ngebegu di siniran di demo terus korupsi jeung korupsi mah teu reureuh da eta teh bagong eta nu kudu di ruang teh ngakan hak batur loba jelema nu ngakan hak negara hak rakyat teu kurang-kurang duit negara duit rakyat beak tah bagong teh kitu teu beda ti ucing-ucingan ceuk dul sumbang teh mah ucing-ucingan geuning bangsat nyumput ka belah kidul nu neangan ka belah kaler garong nyumput ka belah kulon nu neangan ka belah wetan disebut ucing-ucingan da ieu mah ucing nyaan ucing gering ongko
sabab manusia anu aya di alam dunia ieu teh lamun eueuh imana bakal jadi manusia anu rakus. Emut dina katerangan yen pangeran ngawartosan ka manusia baheula yen ieu ruksakna dunya teh lintang ti polah-polah manusia. Ku kapinteranana bari jeung teu iman. Tuh, sabab naon? Sabab pangeran moarek dolim ka makhlukna. Cinek nama beureun cilaka jeung salametna jalma di alam dunya teh gumantung kana amal perbuatanana. Nu mawi cing jadi eunteng cing jadi prihatian eta teh ayana ajab anu syarifah kitu teh hiji ajab keur jelema-jelema anu murka nu biadab nu durhaka. Kedua, ujian itu untuk manusia-manusia yang belajar hidup dengan benar. Coba nyaeta keur anu ngeureuyeun nikreuh dina jalan kasobaran. Tuh perhatian tete. Makanya itu laku lampah bagong yang ada di dalam dada ente segera korbankan. Jangan sampai kadedemes. Jangan sampai rakus. Jangan segala dihuapkeun. Nanti beteung akan bareu. Naon. Ieu ama ieu. Lapor kumaha bagongna mana bagongna? Bagong lompat ka leuweung. Or. Nah, di tangan akuan di dieu teh. Nu mawi ai bagong ka dieu bari disasar sieunun ku ijil mah. Ieu nu agamahan teh. Na taroga si leuing. Uluh. Ieu pakaianana teh HD ieu. Sarba bodas nanakeun jelema suci tapi naha omong-omonganana nepi ka kitu ieu. Duh. Si lain anu ngahalangan nu agamahan kana boroan aing. Sanes ngahalangan kaula mah bade ngaliwat podaran. Nah saku kabeda-beda teuing sia. Sok di leuweung ieu lah moal dora ka ieu sok nya. Tekuk nya jelema kitu mah. Keun mangde ngabejaan dulu-dulu nu sajena. Hutang pati perpati hutang wirang bahwirang. Paman salik paman. Sawios mah Aden ku mang, sawios mah. Saur paman tadi liwat nista maja utama mundur. Tapi percaya kangkeun antep si Aden, cenah maju si Aden. Aduh, pemirsa anu mulia urang laju si Aden. Aduh. Kade atuh Den bilih kirang tanaga sama teh mang 3 kalinya lo. Kumaha nyamatna eta? Kumaha dinyawe nyamatna mah. Nya seueur teuing eta aduh. Alo, kade cing hati-hati. Sawios atuh. Pokona mah mang anu bakal jeung ulah paman. Tapi upami Aden capek sama teh mang atawa mang sauran. Ya. Aduh. Ampun. Satria ulah sagaran ngaran kaula Bambang Jaya Sumpena. Bambang Jaya Sumpena. Ya. Apakun wani marang aku? Ora wani dening apa kulanang. Aji mulati tegah ria. Pada dipasakakeun diksa kula beraja. Diksa orang ning pengucap. Sakula. Kula pongan. Beraja lalanep nom pupuh tumpang somantra handila kurang paribawa. Ora teni ngobrol ketibanan tampiling aswatama. Aji mulati tegah ria.
berjuang maju ning lapangan perang maju ning patunyang tunjang tekad ning patilining jiwa Sadu mundur pantang Ayah. Jadi Karasane yen pergi nandang dadi coba tenang lu dengan teringaran berjuang di medan berperang ngayonan musuh luncuran sadu mundur patrang ulang Durjana Bapak suwi-wiji kabeh pada perang karo batu pada joget karo sedek pada tukang karo padang maju rampak bobot dingin sepukul supaya sepukul
Hidup Aswatama. Hidup Aswatama. Marukana benang di kumaha? Di tengah. Pira di tengah eleh? Iya. Itu nu eleh kaula. Hanas aing ngiga. Aing doma ngan dua jetrakan kumaha ieu teh? Teu bisa dijagokeun aing mundur jauh. Aing nempok lawang adon lumpat. Raya. Moal dicukuran deui ku Nanang Cikadut. Manganing deket Kang Oman dinya teh. Moal tulus ya dibere doma teh. Itu tinggal libaran, gerakan alus, doma alus. Imalan. Ampun ama di kumaha hebat eta budak teungeuna panas nyek srek ieu. Keur mamaneh teh panas tiris pan balik memeh ini toge. Sakira-kira teh wani tong ka dilawan atuh. Imalah ditabak batur heula. Ampun lamun aing mah wasidani. Imalah mundur. Mun masih Oden aing. Heeh. Ke kasep kada. Bade kumaha kasepuhan? Ya, ke tenang. Ku aing ke paman. Apan saur paman kedah hampuraan. Asyaku kabina-bina teu beunang ku dilemesan, teu beunang ku disopanan hirup teh. Teu beunang ku dilelemu. Ke ari hidup teh saha atuh? Ngaran kaula teh Bambang Jaya Sumpena. Bambang Jaya Sumpena ti mana ucu? Kaula teh ti nagara Tirtadahana. Cicahem. Tirtadahana. Oh, Tirtadahana. Disangki Bambang Jaya Tsunami. Oh. Bade angkat ka mana hidup teh? Kaula teh maksad nepangan Kangjeng Rama. Nah saha Rama hidup teh? Kangjeng Rama teh kakasihna Gatot Kaca. Dolo itu. Saha? Gatot Kaca. Timbalan abuing. Incu eyang aja. Naon teh? Nah, yo incu we. Da eyangna budak ieu mamarulus leungeunna ge teu kengkong. Kasep. Parantos uninga Bapak hidup Gatot Kaca teh nu mawi Kangjeng Rama teh teu acan uningaeun kagungan putra kaula. Can apaleun timbalan. Aduh, asyaku kabeneran teuing aja. Mogok mangih gorowong aya jalan komo meuntas. Dedeh teuing incu eyang Jaya Sumpena. Incu eyang ieu teh geuningan. Lain anu lian paingan jago da teureuh hidup teh da teureuh. Ya aku. Garan-garan teureuh jago mah jika Batam jika mana-mana oge moal anu ngaganggu. Dede teuing anak papanting incu eyang anu kasep. Yen ieu teh eyang hidup da eyang hidup. Bukituna wayahna kasep. Ieu teh eyang anu keur apruk-aprukan di leuweung pangnamoro teh hayang barang hakan
tina kalaparan kasih